Loba jalma anu nyeta boga patekadan. Tuh, aya kiai gagah, aya kiai hebat. Tuh kuat bisa video call jeung malaikat. Kuat nepikeun ka bisa ngomong jeung sileum. Beuh. Wali cenah cek manehna. Heh, dengekeun kula jelema anu bodoh. Moal bisa jeung ulah bisa dibodoh-bodoh. Naon sebabna? Sebab geus ngan jadi bodoh totol heok. Urang cilaka keur mah urang teu nyaho, urang dicilakakeun jaga di poe kiamat di akhirat. Mangka saling dong dengan ilmu anu ngomong jeung malaikat mah dengekeun cukupnya eta jelema teh Kangjeng Nabi Muhammad inna risalata wa nubuwata qadin qatwat pala rasulah wala nabiyya ba'di eureun ti Kangjeng Nabi kahandapna eueuh jelema anu bisa ngomong jeung malaikat. Lamun aya jelema nu bisa ngaku-ngaku bisa ngomong video call jeung malaikat, berarti eta teh patekadan anu salah. Sayati ala ummati jamanun rajulun qad yatiru bila atihatin au pauqul ma'i bila sabinatin walam yakib anu bisari pawa mustatijun wa bidain. Awas singkah hade ulah salah patekadan. Oh paneta mah pengikut nage loba santina oge loba dajal wae ge engke miliaran pengikut na dajal padahal salah akidahna. Betul apa tidak? Bener apa tidak? Lamun urang dia ayan boga patekadan bawa anu bisa ngomong ejeng sireum itu wali, berarti sebelum Syekh Kupron aya jelema anu bisa ngobrol jeung wali saha obi mesa. Na tinggalkeun heula ayeuna mah dangdut. Na sebab raja dangdut ge ayeuna mah nya eta tersepeun ka habaib, geus ulah dilegendariskeun lanya nya ayeuna mah kiai maneh tah legendariskeun, ustaz maneh tah legendariskeun, tajim ka ulama, tajim ka kiai, tajim ka jangan anu geus aya di dieu, geus ulah sok ayeuna mah kana nyanyi-nyanyi anu teu paruguh. Mun bisa mah tah resep ka hadro, resep nyaita ka qosidah. Qosidah kan itu jero-jerona itu kan mengajarkan akhlak baik. Contoh aya qosidah nu kieu, ya inget teh ali wa sahbi ajma'in rahmat Allah berkah Allah yang terkucur ke dunia. Acara anu kurang nanti-nanti, acara anu kurang tunggu-tunggu, nyaeta acara penceramah agama, tausiah agama anu bakal disampaikan ku Al-Mukarram Kiai Haji Yusuf Al-Humaidi anu ti Bogor. Al-waktu al-makan tafadol bihurmah. Be pada Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduka ya man amarona bil ibadati ma'al mahabbati ila rasulillah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'du,
Faya ayuhal hadirun, inna risalata wa nubuwata kodin koto'at pala rasulah wala nabiya ba'di. Wa ya ihwah billah, ittaqullaha haqqa tuqati wa la tamutuna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala fi ayatil karim, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anitum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Wa fi ayatil ukhra, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah, tabarukan bis salawat li ajlis safa'a wal jannah. Sadayana maula yang sholli wa sallim da alal habibika khairi khal. Kurang kompak sadayana, maula yang sholli wa sallim da iman alal habibika khairi. Muhammadun basarun wa laysa kal basari bal huwa yaqutatun wa nanu kal hajari. Sadayana maula yang salih bijai sayyid Rasulullah, nas'alukal magfirah ya Allah. Bijai sayyid Rasulullah, nas'alukal magfirah ya Allah. Bijai sayyid Rasulullah, nas'alukal magfirah ya Allah. Anta samsun, anta badun, anta nurun fawqan nuri, anta insir wa gali, anta misbah usuduri. Mala yasa sadayana bijai sayyid Rasulillah, nas'alukal barokah ya Allah. Bijai sayyid Rasulillah, nas'alukal barokah ya Allah. Bijai sayyid Rasulillah, nas'alukal barokah ya Allah. Kanjeng Nabi Muhammad, Nabi nu istimewa, Kanjeng Nabi Muhammad, Nabi nu pangbageurna. Maula bijahi sayyid Rasulullah, nas'aluka safa'ah ya Allah. Bijahi sayyid Rasulullah, nas'aluka safa'ah ya Allah. Bijahi sayyid Rasulullah, nas'aluka safa'ah ya Allah. Kanjeng Nabi Muhammad,
Nabi numpang sobar Kangjeng Nabi Muhammad Nabi numpang adilna Maula sadayana nas'aluka sabaah wal jannah bijai sayyidi rasulullah nas'aluka al jannah ya Allah bijai sayyidi rasulullah nas'aluka al jannah bimujijati rasulullah nas'aluka al jannah Allahumma ti alaina jannatal mawal adimah ya Allah Allahumma ti alaina jannatal mawal adimah sallu ala Muhammad pengatur acara pemandu waktu urang doakeun mudah-mudahan mantena sing tambih-tambih barokah para kiai para ajengan tokoh masyarakat tokoh terkemuka para pemimpin pesantren para pemimpin majlis taklim sopu dan pinesopu wabil khusus guru-guru kula nu ditenda doa terdiri ti Abah Haji Manap sekeluarga oge ka Abah Haji Ombi sekeluarga oge ka Abah Madapi sekeluarga oge ka Akang Kiai Indra Akang Kiai Pendi oge Akang Kiai Pudin oge kawasta nyeta Akang Kiai Obah Madang leres sadayana para kiai para ajengan anu ngahuyeuk di lembur desa Cikuya urang daroakeun mudah-mudahan marantena sing tambih-tambih barokah nu baroga pasantren mudah-mudahan sing barokah pasantrena nu baroga majlis taklim Gusti pamugia sing barokah majlis taklim kumna urang doakeun pamugia guru urang abah urang kesepuhan urang kiai urang ustad urang pamugia sing jalembar milik rizkina supaya anteng lan istiqomah dina ngaramalkeun elmuna ya robbal oge teu hilap jeung teu kakantun kasadayana para kiai undangan anu ti Cikuyana oge anu ti Peusarna oge anu ti Palih ditukna sadayana teu diwiji-wiji tokoh-tokoh jamaah masjid wabil khusus masjid Baitul Mukminin Kampung Koja oge tokoh masjid tokoh majlis taklim anu anggang ti ilmu urang daroakeun mudah-mudahan marantena sing tambih-tambih barokah elmuna barokah milik rizkina ya robbal guru urang anu ti Bogor anu parantos ngalantunkeun ayat suci Al-Qur'an pamugia ayat demi ayat nu dilantunkeun dieu sing ngajadikeun wasilah cukang lantaran caang di jero kubur nganterkeun karido Allah ngajajab ka surga Allah amin urang doakeun kori urang sing paos yuswa tambih barokah tur selalu eksis jeung semangat dina nyiarkeun agama walaupun lewat lantunan ayat-ayat suci Al-Qur'an ya robbal teu hilap jeung teu kakantun ka sadayana aparatur pamarintahna para pejabatna wabil khusus bapak lurah aya leres aya bapak lurah hadir sareng aparat sadayana bapak RW na aya RT teu katinggaleun oge aya urang doakeun yu ieu aparat pamarintah ti lurah nepikeun kahandapna nu ngaheuyeuk ngajejeukeun ngadukung ieu acara masyarakatna nu keur ngayakeun nyeta gebyar Islam lewat siar agama urang doakeun ieu bapak lurah bapak RW bapak RT sing paos yuswa tambih barokah ya robbal teristimewa teu kakantun ka sadayana para panitia nu ngawasilahan urang sadayana
anu parantos ngorbankeun tanagina emutan sareng dunyana hingga terlaksana ieu acara, sadaya panitia nyaeta anu dikeketuaan ku Bapak Ustad Sobri lamun telepat leres eta. Oge anu dirojong didukung ku bendahara masjid nyaeta Bos Parta. Sadayana para panitia anu parantos nyumbangkeun hartana tanagina emutanana hingga terlaksana ieu acara istimewa, Gusti pamugia sing diwales di alam dunia jadi barokah. Di akhirat pamugia sing jadi cengcelengan sapaat. Ya Robbal. Kumna kasadayana para hadirin. Jamaah ibu-ibu, bapak-bapak, miwah para pemuda, para pemudi, santriawan, santriwati rahimakumullah. Lainnya teh juga napas tutarun wuhun. Barang pula naik culak cilek loba budak leutik anu geus hararuai. Dek tundu dek. Mau pulang dek. Jangan ya dek ya. Engkewai geus beresnya. Bapak ibu jamaah nu dimulyakeun ku Allah. Kula rek ngawitan ku ayat Al-Qur'an anu aya patulapatalina ujing ieu Maulid bil khusus perjuangan Kanjeng Rasulullah dinanyiarkeun agama Islam. Bismillahirrahmanirrahim. Toha. Cari-ci geus pedah bapak nak lain toha kaya kosim merumun. Eta teh ayat Al-Quran pokoknya mah nek toha ke nek kosim ayat Quran mah Allah gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Toha. Ma'angdana yaitan Quran alitasqa. Tanzilan mimman khalaqal arda was-samawati al-ula Ar-Rahman Ar-Rahman ala al-arsi istawa Bapak ibu nu dimulyakeun ku Allah. Sayyidina Umar. Terang Sayyidina Umar. Kapangi di mana? Umar Bakri meureun teman. OI. OI Iwan Pales. Umar Bakri eta mun zaman. Umar Bakri. Sayyidina Umar sebelum masuk Islam. Sayyidina Umar adalah musuh bubuyutan Kanjeng Rasulullah. Lawan musuh terhebat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah Sayyidina Umar. Orang kafir, komando perang kafir yang paling ditakuti oleh umat Islam saat itu nyaeta Sayyidina Umar. Sayyidina Umar asup Islam barang mengkaji eta ayat. Alhamdulillah. Naon tujuanana dibacakeun ku kiai ayatna ayeuna? Saya berharap tina eta ayat teh aya hikmah ta'limiyah. Mana hikmah ta'limiyahna? Supaya malah mandar urang dieu oge hempak mayapak kabeh sing marenang topek hidayah. Amin. Sayyidina Umar mendengar ayat itu, bahkan sampai melihat dan mengkaji ayat itu. Sayyidina Umar musuh bubuyutan Kanjeng Rasulullah saat itu masuk Islam mendapatkan hidayah. Pamugia ulang dia dibacakan eta ayat sing marenang topek hidayah. Anu kumpul urang ngariung jeung nu marake tiung hekbak mayapak jeung aki-aki nu marake sempak kitu oge lamun akina make sempak.
Bongkok ngaronyok, ngaronyok oge lamun loba nu bongkok na. Lamun hiji pamenting ngaronyok teh nya. Pamugia perkumpulan urang sadayana ini adalah mengundang nur Kanjeng Rasulullah hingga menjadikan hidayah pikeun urang sadayana. Amin. Sebab Bapak Ibu, umat Kanjeng Rasulullah yang akan mendapatkan Isatin Rodiah. Terang Ibu Isatin Rodiah. Cirodiah beureun jamanya. Tengengkeun. Main nyalana poe sarbu ah. Isatin Rodiah adalah kehidupan yang sangat istimewa engke jaga di poe kiamat bagi siapa? Bagi jalma-jalma anu menang topek hidayah ti Allah. Kumaha cara nambai topek hidayah Allah? Mangka Gusti Allah nurunkeun ieu dilalahna. Aya dilalah hikmah, aya hikmah taklimiah saha Kanjeng Rasulullah. Diutuslah Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Rasulullah diutus itu dilalah hikmah. Mana Kanjeng Rasul jadi rahmat pikeun sakabeh pengisi alam dunia khususnya. Nomor kedua, Kanjeng Rasulullah diutus kamu ka bumi. Kanjeng Rasulullah hikmah taklimiahnya. Kanjeng Rasul teh titah nyampurnakeun akhlak manusia tekala di tengah-tengah akhlak-akhlak manusia saat ini nyaeta eukeur bejat, eukeur rusak dan eukeur ancur. Nu nganterkeun ka surga teh akhlak. Lamun basa tasawuf mah akhlak itu adalah adab. Kajeng teuing kiai, kajeng teuing ustad, ngajina gagah luar biasa, elmuna luhung, bahkan sampai mencar nyeta ka ujung langit kaditu. Lamun dina dirina teu aya adab, maaf, elmu eta moal nganterkeun ka surgana Allah. Kartos. Lamun ayana kiaina anu luhung elmuna hebat pangartina, lamun teu aya adab, lamun teu aya tasawuf, lamun teu aya akhlak baginda Rasulullah, ilmu bukan dijadikan hikmah tapi ilmu dijadikan mujadalah. Loba ahli ilmu, loba kiai, lain jadi hikmah tapi kalahkah jadi mafsadat nganyanyeri ka rakyat masyarakat, masyarakat anu bararodo. Aya deui kiai nu palinter elmuna dipake mujadalah pahebat-hebat. Turunan saya mah wali, saya mah asup ka surga, aya nu kitu aya. Jelema anu ngalarti anu teu aya adab jeung akhlak, eueuh tasawuf dina dirina, mangka teu saeutik. Elmu dijadikeun mujadalah, nepikeun yang jadi korban. Urang rakyat masyarakat anu bodoh dihandap, urang nu jadi korban anu ahirna loba jelema bodoh. Suujon jeung ewa ka ahli ilmu gara-gara dilauhunna jelema anu ahli ilmu bukan dijadikan hikmah tapi dijadikan mujadalah, nepikeun kaloba jelema anu ahli ilmu ngacak-ngacak sanad jeung ngacak-ngacak nasab jaman tuan. Betul apa tidak? Kasih tepuk tangan karunya mendua. Mangka saya hadir di tengah-tengah masyarakat. Saya akan jadi nyeta proper masyarakat, dengekeun proper rakyat Indonesia yang mayoritasnya umat Islam. Wahai para kiai, wahai para duria, wahai para habaib, aduh ayah di Indonesia, geus ulah laribut, geus geura siling islahkeun. Yang jadi korban kami rakyat-rakyat di handap kami jadi para saya. Tapi mulai aing mah di pasurupan mah. Dengekeun geus ulah kudu para saya geus turak siling islahkeun. Elmu teh pikeun hikmah lain pikeun mujadalah ngagoreng-goreng nasab anu lainna. Hingga nepikeun ka urang anu jadi korban di harandapna, betul apa tidak?
Kalau Anda punya patokan bahwa turunan istimewa yang bisa nganterkan ke surga Allah, Kan'an anak Nabi, Kan'an anak Rasul, Kan'an anak Nabi Nuh, tingali Nuh itu Nabi Nuh adalah Nabi Rasulul Adni, turunannya sangat istimewa, tembus nyata turunannya kaditu. Tapi tingali Kan'an anak Rasul, Kan'an anak Nabi Nuh, Nabi Nuh turunannya hebat, tapi tidak bisa menjamin Kan'an asup surga, tapi Kan'an salilana asup neraka. Ini jelas berarti yang Anda bangga-banggakan turunan tidak bisa menjamin nyata masuk ke surga. Allah Allah. Denya ke nuker para sea, denya ke nuker pahebat-hebat nasab, asup ka surga teh lain ku sebab turunan. Layan pau malun wala banun illa man atallah biqalbin salim. Ah, ku baitullah anu aya dina hate asup ka surga mah hirup teu carekanan Gusti Allah. Kajen teuing urang turunanna jelema biasa, rakyat leutik, paribasa urang eueuh wibawa, paribasa urang eueuh darajatna di mata-mata jelema. Tapi lamun hirupna urang teu carekanan Allah, kajen teuing turunan urang teu istimewa, tapi urang bakal ngicingan surgana Allah. Geus sakali deui ulah para seang, sing karunya ka umat nu diharanda, pan ayatna ge biqol bin salim lain binasa bin karim. Asup ka surga teh nu nganterkeun ka surga teh biqol bin salim. Yah, aya baitullah dina hate mangkana dengekeun. Baitullah teh ulah diimpen di Mekah, nu di Mekah mah Ka'bah baitullah eta mah ceuk ari tasawuf mah di sana. Tapi baitullah anu sabenerna mah aya dina hate. Lamun kiai aya baitullah dina atena, kiai moal carekanin Gusti Allah dianturkan kuel munang ka surga Allah. Kajenteing Anda seorang pejabat, dipuja, dimanja, dihormat di alam dunia, tapi bila mana kala dina diri pejabat ke ayah nyata kolbin salim, ke ayah baitullah, tidak ada akhlak Rasulullah, maka jabatannya tidak akan membuat maslahat, tapi jabatan bakal nganterkeun ka neraka Allah. Jabatan. Tapi kula bangga Bapak Lura masih kena ayah, ayah Bapak Lura ayah. Ini tandanya berarti para pejabat yang saat ini mereka ada berserta kita, yang saat ini mereka duduk di tengah kita, mereka itu adalah pejabat yang ada baitullah dina hatena, pejabat nyeta anu aya Ka'bah dina dirina, pejabat yang punya akhlak Rasulullah, maka pejabat inilah yang akan menghantarkan kita masuk surganya Allah. Amin. Mudah-mudahan pejabatna sing salamina cinta syiar Islam, amin. Sing cinta ulama, cinta kiai, cinta santri. Ya Robbal Alamin. Oh, bajal majaman kiwari, pejabat yang bangga dengan jabatan nganyanyirikeun rakyat, betul apa tidak? Karak nage dipilih, nage dipilih ku rakyat, betul apa tidak? Dipilih nage ku rakyat, pejabat mah kami wege para kiai, para ustaz dipilih nyata ku Allah, kami tidak sombong, betul apa tidak? Iya, pejabat dipilih ku rakyatnya sombong. Mangkana dengekeun wahai para pejabat, namun moal bisa nyaah ka rakyat, namun teu bisa ngabungahkeun rakyat. Jangan Anda mau dipilih oleh rakyat. Lanjut. Ieu mah lain nyarekan, ieu mah nganasehatan jeung ngabejaan. Karena Kangjeng Rasul juga pejabat. Kalau pejabatnya cinta rakyat, rerejengan jeung rakyat, rerejengan jeung masyarakat, ngayakeun pangajian nepikeun ka beres kieu, nanti Anda jabatan itu akan membawa masuk surga, dihijikeun jeung Amirul Mukminin, para pejabat Rasulullah yang dicawi semua pakoh jeung ilmu Allah masuk surga. Ya Robbal. Lanjut. Bu, balik deui ka cirodiahnya. Lamun jalma hirupna teu carekeunan Allah, mangka dijamin isatin rodiah, keistimewaan hirup nu istimewa jaga di poe kiamat. Diasupkeun ka surga. Hayang ibu asup ka surga. Jawab jujur jadi doa, hayang asup ka surga. Percaya di surga aya nikmat. Istimewaan nikmat surga apa istimewaan nikmat dunia? Yakin.
Yakin. Ibu hayang ka surga. Hayang ayeuna apa hayang ke? Meliet. Saya percaya di surga nikmat luar biasa dibandingkan ejeung dunia. Eueuh tai kuku-kuku na acan. Boe ge nyaho di surga mah tai kuku tolong. Tapi kita asup ka surga ayeuna embung ke wae. Ah, ngeliat. Bener ngeliat. Ya Allah. Sing percaya ba. Basana ge isatin rodiah. Ulah dimangmangkeun deui lamun cek aliman teh itu disebut nyeta alaqoh majaj akli. Lapadna asal lapad. Rodial mar'u isatahu. Jadi jalma ayeuna lamun teu caekan Gusti Allah, akhlakna akhlak Rasulullah, dina hatena aya bae tuluh, mangka anda-anda akan diberikan kehidupan yang sangat luar biasa. Artinya senang tenang dunia akhirat. Dengekeun lalawunan ngajina. Senang tenang dunia akhirat. Nu dipenta teh kudu eta. Urang mah kieu, robbana atina fid dunya hasanah, ya Allah, sing bahagia, sing senang hirup di dunia. Menta mah kieu nu bener mah, ya Allah, abdi teh sing senang bari tenang di alam dunia. Naon sebabna? Sebab anu senang belum tentu tenang. Betul apa tidak? Yang tenang sudah pasti tenang. Lamun cek bahasa mantek aya umum khusus. Dengek pentana teh senang bari tenang. Loba jalma anu senang teh tenang, betul apa tidak? Jalma hirupna hayang senang. Nu senang can puguh tenang. Loba duit jalan-jalan tapi ngalibek hutang. Aya nu kitu aya. Mobil ngajogrog di hareup eta meunang ngahutang. Asup ka jero imah aya motor anyar eta ge keuritan. Los ka dapur aya kompor jeung kulkas herang eta ge karat na depean. Hanyir well pokona mah. Aing kunaon jadi geologi. Jadi haleupna aing awewe kabeh. Jadi penta ka Gusti Allah teh nya eta senang bari sok lalauna. Dipenta ka Gusti Allah teh urang teh hirup teh hayang senang bari hayang nyaho kumaha carana? Hayang sok sesuai jeung ieu eusina Maulid turut laku lampah syariat Kanjeng Rasulullah. Wa ma atakum rasulu pahuduhu. Ejeng conto ku urang akhlak Rasulullah. Ulah kabawa ku sakaba-kaba. Ya basa naon eng teu nyaos sakaba-sakaba ieu teh nyaos. Pokona mah nu pantes na kadinya beng geusnya. Ulah sok kabawa ku sakaba-kaba komo di jaman ayeuna. Loba jalma gara-gara bid'ah lugawi loba nu dipungkal pengkol iman jeung akidahna. Naon bid'ah lugawi tah ape? Singkah aja. Gara-gara ape loba anu ancur iman jeung akidahna, betul apa tidak? Lamun teu diasian ku ilmu, ku kayakinan jeung ku kaimanan, loba hape ngajadikeun sabab jalma bodoh mutlak. Besingan teu percaya. Urang boga kenalan amprok di warung seblak ceker. Yang lagi viralkan seblak ceker atau seblak jeletot. Aya di dinya tadi tadi kan dilewat. Seblak jeletot aya aya wae tanya. Rupana asal anu meuli di Ciwit mun jeletot.
macam-macam ciri kiamat sih baso ge ayeuna mah baso ge baso lain mulut wae baso gepeng aya ayeuna mah baso segitiga beungis ciri kiamat sih tedak ayeuna mah. Geus dengekeun nya geus kitu pisah jeung eta kenalanana maaf. Dengekeun wasiat, nasehat pikeun anak mudi-mudi-mudi mana parawan aya parawan. Jangan terlena dan percaya dengan casing. Betul apa tidak? Casingna mobil Camry tapi jerona odong-odong. Awas. Kadenge ta kadenge. Lamun aya lalaki ngarayu, bau. Oh, ieu mah jangkung gede kumis baplang. Oh, ieu mah kumaha-kumaha ge gagah bos. Barang ditoel ku urang apa sih mah pangalah. Paling bencong. Goblok. Dengekeun. Lamun di HP maneh jubujug. Nah, ieu basa naon jubujug eta nyawa jubujugna. Geus anya bae geus nya. Jubujug aya nu ngawe a kieu. Hiji huruf P. Biasa laki-laki buaya itu akan pertama itu tandanya masuk nyeta lewatnya itu P. Singkatnya si Aeta. Ulah haji bungah wae. Ya siapanya? Bama P-P asal itu nah bro. Sekarang. Ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam dibalas. Masih kenal gak siapa ya yang ketemuan kemarin 3 hari yang lalu di sebelah ceker? Oh iya, ada apa ya? Sehat alhamdulillah. Mulai terus sapoe dua poe mulai lalaki mah bikin perhatian. Jangan lupa makan ya biar sehat. Iya saya mulai. Paneta si HP mawa gelok ka jelema gara-gara HP. Pemuda jeung pemudi parawan can kawin basa nage bau abi umi mape. Sekalian sanini aki haram jaga. Mulai ganti opat poe be. Nya tujuannya itu nyeta pikeun nalikeun hate eta pasanganana supaya nyeta naon benang ku eta lalaki. Nya, ayang disebut soleh perhatian. Jangan lupa sholat ya, supaya kamu tambah cantik, supaya kamu jadi bidadari surga. Dibalas ku awena, alhamdulillah saya tidak pernah meninggalkan sholat ini juga lagi sujud. Bodoh sih ya tete. Ayah awewe lalaki nu kitu ayah. Bedil. Lancar. Awas, dengekeun sakali deui. Bapak Ibu. Anam. Oh, tunduh. Mangga bini mah tunduh uing. Lanjut, lanjut. Dengekeun sakali deui. Urang jajal heula yuk, ieu ibu-ibu. Menang ti maulid ka maulid urang sok hadirnya tiap tahun hadir maulid ayat candi ahlak Rasulullah dina diri jeng hati ibu-ibu jawabnya bu ayat teh di dia pamajikan anu sok nyen nyeri hati salaki siapa menang maulid kamari mana hikmah talimiah kamari teh mana ah poho kelanin ngomong deh masih unen ikan diharap ikan diharap makanan gus deh celah mama nyajeng nukarario maya nukarario ya gus tuh kudu lila lila tuh kudu panjang-panjang yang penting pendek asup kabe daripada panjang asup sapotong tenuna ngaji nah wasu ngaji nisa kemana-mana awas sekali deh ibu ibunya ada kesalahan
Sing hade menang hikmah talimiah maulid yang kemarin. Geus tinggalkeun bae lalah. Anu ayeuna supaya jadi hikmah. Nu ayeuna supaya nganterkeun kana Isatin Rodiah. Kehidupan yang sangat istimewa. Kau semua jadi ahli surga. Jadi bidadari surga. Denge. Surga anjeun mah aya di salaki. Salaki ridho Allah ridho. Salakina hewa. Allah ge bakal hewa. Merenang sih tanya awer lagi. Hah? Oh gak benerkan lampu. Lanjut. Mangkau mudah-mudahan ya pak istri-istri bapak sing jadi wanita yang solehah. Alhamdulillah doakan pamajikan kula ge sing soleha. Tapi alhamdulillah pamajikan kula ge nyetangis bintik-bintik solehah mah alhamdulillah. Kacirina lamun kula berangkat teh lamun henteu ilu teh kadang-kadang sok dibel. Geus dibel kitu. Halo? Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sayang udah nyampe? Belum cinta? Siapa semula teh ya Ustaz romantisnya? Ula-ula ustad sia dengi kene kiai oge ajengan jangankan kiai jangan ajengan rasul aja romantis ka pamajikanana manggil istina ge ya humairo wahai pipi putih kemerah-merahan tuh romantis apa tidak Rasulullah mengajarkan kita romantis toh ye cengar-cengir okos anu aneh cek bapak-bapak aing mantap cengir ge aneh anehna kunaon sebab pan pipi pamajikan aing mah hideung. Atau panggil ya suai dia wahai pipih kehitam-hitaman. Kiai pamajikan mamang mah Indo turunan age Indo mana Cina bapaknya Indonesia pipih age putih. Kumaha manggil atuh gampang ya bae dia wahai wanita keputih-putihan berarti pamajikan aing panyakitan meureunanna. Eta seur ya bakal suruh panjang sakade kieu eta mana ke pempres teh ieu bapa panjaman juari mah ngaji teh kudu aya seun bae bener apa teu. Lamun awas jadi ditaringgal kan disebut nabosan kiai nage tu bisa ngangkat. Padahal aing ngangkat androk gampang. Haram jaga doh. Apa kan nama aing malah yang penting di dia, mah yang penting ceramah bisa seri. Beku mahu aing makan usaha iya. Hei usaha tolol. Lajana kiai alhamdulillah kami mah cek si mamang boga pamajikan teh rajin dangdanan bola bungis dangdanan rebo eta beungeut make bola-bola di bola-bola liter di bola-bola plastik pipi katuhu hejo pipi kencak warna koneng tuh ieu beureum kumaha kiai manggil gampang ya lampu disko. Hei ibu, bu, kalau kajian tahunan di saya punya pondok pesantren, lamun ngaji kitab Kisotul Mihraj, lamun menerangkan tentang nyeta Kanjeng Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam setelah Isra Mi'raj, kubaila subi jam 4 Kanjeng Rasul ayah di muka bumi sampai jam 9 waktu duha Kanjeng Rasul cari teren-teren meneteskan air mata ecek Sayyidin Abu Bakar mabuk kauka wahai ya Rasulullah apa yang membuat kau menangis setelah kau Isra Mi'raj cek Kanjeng Nabi pula nu mantak cirik sedih sebab diberi nyeleuk gambaran naraka teh nu loba nyicingan naraka umat kaula teh awewe ibu-ibu cek Sayyidin Abu Bakar kunaon kitu awewe umat Kanjeng Rasul loba nu asup neraka dengan terbata-bata bibir yang bergetar Kanjeng Rasul sampaikan hunna yakurnal kasir awe mah loba anu teu bisa syukur ka salakina jeung teu bisa terima kasih karena jadi salakina. Kadeng, kadeng.
Kareng sakareng. Yo. Malam ini saya perwakilan di salaki-salaki maneh kabeh, saya akan curhat mengutarakan isi hati kaula. Ya dengekeun ye kami ya salaki maneh kabeh dengekeun ye perwakilannya. Kami teh sabenerna mah nyaah ka mana. Kami usaha beurang peuting, kami teh mengenal lelah jeung capek. Eta teh duitna jang nyenangkeun maneh sebagai pamajikan. Kami pergi pagi pulang sore pras teringat banting tulang, nepikeun kami disebutna teh pejuang receh tak pernah mengenal lelewe. Pejuang rupiah tak pernah mengenal lelah. Pejuang rupiah tak pernah mengenal tanggal merah. Poe minggu ge usaha wae da dagang cilok ieu sia mamadana. Eh, darengkeun kurang ieu. Ieu tatap kami manggul baslok. Tatap kami manggul takoyaki. Nya, ieu tatap kami manggul cireng. Tatap kami manggul tanggungan nyeta baslok. Unggal poe kami ngider. Kami teh nyeta capek, kami lelah, tapi kami teu mengenal capek jeung kami henteu nyeta nembongkeun ka lelah. Sebab kami nyaah ka maneh, nyeta ieu teh ngabelaan maneh. Maneh mah nyahora duit-duit jeung kami sok nyaah teh. Lamun datang ka imah, kami menang nyeta duit saeutik, maneh sok maido jeung nyalahkeun ka kami, nyeri hate kami. Eh, siain sedih serius ya Allah, cuma cengir sia teh. Bener yang serius, swear bos, swear. Nggak sekapalang mabok aing deh. Pokoknya mah macem-macem kue yang di duo diet pokoknya mah. Dengikan. Ya kula teh capek. Mane mata terang, mane tenyawa karena kacapek kami sebagai suami. Kami mawa truk tengah peting. Nyeta truk oleng kami betus mana. Di tengah leuweung kami ngabenerkeun ban mani mata nyaho, kami teu sieun juri, kami teu sieun nyeta setan. Yang penting kami menang duit. Jam mane supaya nyeta mane teh bahagia, supaya mane teh sejahtera. Kami menang milik saeutik tina eta ladang cilok, ladang baslok. Kami rek uih lewat hareupeun restoran, loba jalma anu keur dahar daging. Kami ge hayang ngadahar daging, tapi lamun dibeulikeun ku kami beak duit, eueuh jangbarané kabeh. Terpaksa kami lapar mah ku kami ditahan, hayang mah ngeukur kami nyeta nelegan cai ciduh karena ngabelaan maneh. Tapi datang ka imah, maneh kadang sok maido ka kami, maneh sok ngabanding-bandingkeun jeung salaki lain, nyeri hate kami teh. Mangka dengekeun awewe. Lamun aya pamajikan ayeuna anu nganyarikeun hate salakina, anda rajin ibadah tahajud teureun-eureun, maca Al-Qur'an sampai saminggu kali hatam, kamadis talim unggal poe bolak-balik, ulah ning saminggu samenit nganyarikeun hate salaki, mangka beak amal ibadah kabeh dihapus ku Allah. Budak leutik singgorok jika na eta dendam ka mana jika na budak. Sapopola tot ka bapana jika na eta. Asik. Aina pia sagala. Yes, yes. Eh, lalaki jangan dulu bangga ada di atas angin ku aing diangkat-angkat. Malam ini saya mewakili istri-istri anda. Teh teu ulah lalupat siang tadi gogorokan cicing. Tapi aing hayang minum meulanya. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak aing lain robot leunang sama. Lanjut. Dengekeun. Malam ini saya wakil nyeta ti pamajikan-pamajikan anjeun. Eh, dengekeun. Kadang-kadang maneh sok nyalahkeun jeung nyesel kami lamun usaha teu maju, kami sok disesel ku maneh. Ngomongna cenah kami mah teu capek, kami teu bantu, kami teu ngadoakeun ne. Maneh hayang nyaho mah maneh berangkat, kami teh neteskeun cai panon ngadoa ka Allah supaya maneh milik rezekina jeung usahana nyaeta maneh teh laris. Jeung kami oge sarua capek lain maneh wae. Kami capek jeuleuk ku maneh mun kami hayang ngudalkeun mah. Kami ngurus anak maneh, kami teu ngeunah dahar, teu nikmat dahar, karak dua huap anak maneh modal. Ku kami dicebokan barang rek nuruskeun daang bau tai leungit nikmat dahar, tah kami teh nepikeun ka kitu. Encan kami nyeseuhan, encan kami nyeta ngumbahan, encan kami olah jang maneh engke datang maneh dahar. Tuh kami sarua kami ge capek, maneh sok maido ka kami,
aipokna cenah mah maneh mah pamajikan henteu mawa wisit, pamajikan henteu mawa nyeta untung. Kami ge sarua nyeri hate lamun dikitukeun, padahal kami teh sarua capek, lain maneh wae usaha kami ge capek. Tadi singgoro waktu ke mana tim? Dengekan, serius ya mah. Kupingkan dengekan tah salaki. Ya, sarua kami kecapek luar biasa. Kami mung dipaido ku mane. Bua mah urang teh keur diuji ku Gusti Allah mane dagang teh henteu laku. Sing sabar sabenerna mah sing tawakal. Lamun sabar jeung tawakal jaminanana. Moal taun anu bakal datang taun ieu keneh ku Allah bakal diberkahkeun. Tapi maneh mah sok ngarasulak, maneh sok nyalahkeun kami lamun usaha maneh teu maju, lamun usaha maneh bangkrut. Nyeri hate kami nyeri. Mangka dengekeun wahai ye. Mana ye salaki-salakina. Waktu Kanjeng Rasul akan menghembuskan napas yang terakhir. Di antarana nu diwasiatkeun ku Kanjeng Rasul, ittaqun nisa, singkah hade pamajikan, singkah akan jadi pamajikan. Ini adalah wasiat dan amanat Rasulullah. Ulah mentang-mentang anjeun usaha, anjeun anu niangan duit, mere duit ka pamajikan, hingga semena-mena anjeun ka pamajikan anjeun, bahkan sampai pamajikan anjeun nyeri hate, meneteskan air mata, lamun aya salaki anu ngajadikeun pamajikanana, berarti sadar tidak sadar Anda itu adalah menggores luka di hati baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sia emprak aing capek. Ya Allah, kajian aing malah disebut minum wae ge. Mangkana bu, lamun maulid ieu hayang menghasilkan buah isatin rodiah dunia barokah di akhirat asup ka surga. Dengekeunnya, kupingkeunnya. Tanamkan dina hate ibu sing deudeuh anu ikhlas, cinta anu ikhlas ka salaki. Kahartos. Cintana ulah dina biwil doang, cinta ulah dina mata doang, ce. Lamun cinta dina mata, dina bibir doang, loba jelema anu munafik engkena, nganyerikeun ka pasanganana. Ai ngomong I love you, aku cinta padamu, dipenta pulsa ku kabogohna teu mere, wadul hanyil nu kitu tah. Jadi cinta teh kudu bu dina panon, dina lisan, langsung melit dina hate. Cinta yang melahirkan kebahagiaan dan nikmat yang hakiki adalah cinta di mata nyeta nempel dina jiwa raga dina hate. Ai kamakola iklim punya bicara. Cinta bukan hanya di mata. Cinta hadir di dalam jiwa. Mereka berdua di jero calana. Well, kan Allah. Lanjut. Iya, apa selalagaan tapi serius ya yang ngaji ini. Lamun dilancap-lancap, betul apa tidak? Mangkana ibu, sakali deui. Lamun hayang jadi bidadari surga, ngaji penting ieu, maulid ieu, apalagi ini adalah awalan perdana supaya melahirkan berkah. Tiwit ayeuna dina hate Gusti, kami rek deudeuh salamina, kami rek takdim salamina, kami areknya ah salamina kanu jadi salaku. Siap ibu? Alhamdulillah. Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Amin. Amin. Kumaha carana dideuh ka salaki? Gampang. Nurut ka salaki. Cek salaki nonggeng, nonggeng. Ya kok salagaan Pak, tapi bener Pak. Ulah sok jorok-jorok emang kahayam maneh tunggang tonggeng. Jorok-jorok belok. Oh, cek salaki nangkara. Salak kajenteng urang tengah peuting keur tunduh salaki hayang ngopi sedukeun. Lamun hayang jadi ahli surga mah dengikeun tah cek anak mangge dengikeun. Panaya istilah 10 jeung 15 di jumlah jadi salawe mata tunduh jam 12 salaki hayang ngopi sedukeun. Pan tadi dia ngopi meureunan. Emang aing ngomong tadi ngopi kah?
dengekeun ibu kira-kira moal nawaran ka salaki mah hees kudu sing rapi. Ulambung nawaran ka salaki hees pamer-pamer pingping. Nya sing rapi. Make kutang lamun hees teh. Yeuh manawaran henteu ka salaki dauna ditolak ku salaki. Naon sih harareudah? Pampeak sia eta. Kumarek jadi ahli surga jadi dari surga. Nah, awas sing gade, sing rapi heesna aya kira-kira moal nawaran ka salah kulo sok ngagoda. Nah, bahayang ke ka dituna. Oh, bisi teu percaya. Paeje jeung Pauju dipanggil ka imah lebe. Aya awewe teu make baju, susuna dikenyot be. Modal sia. Sing rapi jeung hees kira-kira henteu bakal nawaran ka salah imah. Lanjut ya lanjut. Nyeuleuh jam heula ya. Jam 11:30. Lamun diteruskeun ieu teh kumaha? Dangdut jencan ieu. Jam aing ngaca tala. Ngahina sakana. Bo. Pak. Pak. Bo. Bacakeun ayat nu kadua, mudah-mudahan topik hidayah nempel melit dina jiwa hingga nepikeun kanali dina hate. Urang cinta ka ulama, cinta ka santri, cinta ka kiai, anak urang aya anak lamun teu anak ge incu, lamun teu incu turunan urang anu jadi ahli ilmu anu nganterkeun ka surgana Allah. Amin. 7 turunan saha we eta mah. Tah 7 turunan can aya 10 turunan. Aing bisa 10 turunan. Di dia mani ini 7 turunan anu bisa henteu coba ngitung 7 turunan bisa teu? Oh anu bisa urang paling ge anak incu buyut baok sakitu doang bareng aing mah nyao anak incu buyut baok jang kawareng gudug-gudug babat galeng tijalikeun angkara bengkang modal 10 bisa ieu aing dilawan dengekeun sakali deui. Rasul ngawasiatkeun memeh maot di antarana deui ngawasiatkeun ku Rasulullah. Nyaeta pasantren. Alaikum bimujalasatil ulama, berarti ngawasiatkeun santri, ngawasiatkeun kiai. Dina kitab Ajaibul Alim anu dikutip nyaeta ku Imam Ghazali, lamun urang dieu eueuh anakna nu dipasantrenkeun. Kabeh anakna maaf, sakola eueuh nu masantren hiji-hiji acan ceuk Imam Ghazali, mangka urang dieu engke di akhirat menghadap ka Allah mawa dosa gede sia kabeh. Mangka wasim ka hade asupkeun budak ka pasantren. Gara-gara bid'ah lupa wige loba jalma anu salah aya tingali akidahna. Budak urang aya loba diilueun. Yang penting eta jelema hebat, eta jelema gagah, bau diturut kurang, diikuti kurang, teu nyaho patekadanna salah. Loba jalma anu nyeta boga patekadan. Tuh, aya kiai gagah, aya kiai hebat. Tuh kuat bisa video call jeung malaikat. Kuat nepikeun ka bisa ngomong jeung sireum. Beuh. Wali cenah cek manehna. Heh, dengekeun kula jelema anu bodoh. Moal bisa jeung kula bisa dibodoh-bodoh. Naon sebabna? Sebab bisingan jadi bodoh totol heo urang cilaka keur mah urang teu nyaho urang dicilakakeun jaga di poe kiamat di akhirat mangka saling dong dengan ilmu anu ngomong eujeung malaikat mah dengekeun cukup nya eta jelema teh Kangjeng Nabi Muhammad inna risalata wa nubuwata qadin qatwat pala rasul wala nabiya ba'di eureun ti Kangjeng Nabi kahandapna eueuh jelema anu bisa ngomong jeung malaikat lamun aya jelema nu bisa ngaku-ngaku bisa ngomong video call jeung malaikat berarti eta teh patekadan anu salah. Sayati ala ummati jamanun rajulun qad yatiru bila atihatin au pauqul ma'i bila sabinatin walam yakib anu bisari pawa mustatijun wa bidain. Awas singkah de ulah salah pantek kadan. Oh paneta mah pengikutna ge loba santina oge loba dajal wae ge engke miliaran pengikutna dajal padahal salah akidahna. Betul apa tidak? Bener apa tidak? Lamun urang dia ayan boga patekadan bawa anu bisa ngomong ejeng sirem itu wali berarti sebelum Syekh Kupron ayah jelma anu bisa ngobrol ejeng wali saha obi mesa nyaho obi mesa wow penyanyi teh ya eta ngobrol ejeng sirem mana yang bisa beuh ngobrol naik kiri ngegel malu aku malu pada semut merah yang berbaris di dinding menatapku curiga seakan penuh tanya sedang apa di sini.
menunggu pacar jawabku. Anjir, kasih tepuk tangan. Sekolah tunduhan, well pokoknya. Eta ngobrol jeng sireup. Cek sireup, mang kenaon didinya selendang salindung kerjanjian. Jeng saya janjiana, jeng kabogo. Mana kabogo nak datang can? Can, cek sireup kasihan deh lu tuh. Malu aku malu kasirem. Berarti ngobrol manehna, berarti wali dong. Oleh karenanya sing kahade pikeun ngesian iman jeung akidah, ulah sampai anak dijauhkeun ti ulama, ulah dijauhkeun ti kiai, supaya budak teh resep kana siar Islam, ulah resep kana siar Yahudi, siar hak mulhak Yahudi, lagu-lagu neuweuh mampaatna, tinggalkeun heula ayeuna mah dangdutna, sebab raja dangdut ge ayeuna mah nyaeta tersepeun ka habaib, geus ulah dilegendariskeun lanya, nya, nya, ayeuna mah kiai maneh tah legendariskeun, ustaz maneh tah legendariskeun, takjim ka ulama, takjim ka kiai, takjim ka jeungan anu geus aya di dieu. Geus ulah sok ayeuna mah, kana nyanyi-nyanyi anu teu paruguh, mun bisa mah tah resep ka hadroh. Resep nyaeta ka qosidah. Qosidah kan itu jero-jerona itu kan mengajarkan akhlak baik. Contoh aya qosidah nu kieu, ya inget teh lamun ibu-ibu resep kana siar Islam pati apalun. Berkibar jilbabmu di setiap waktu, di sepanjang jalan kulihat kamu. Kena jilbabmu meredam nafsu, busanamu menyejukkan kalbu. Eta teh nasehat ceu ayat nage wala taklubu jina inau kana paisata wa sasabila. Ulah-ulah sasenti eta aurat nu dipamerkeun ka lain mahram, nepikeun sahlai buuk anu kadeuleuh ku lain mahram, mangka bakal digodog dikumbah engke jaga di poe kiamat. Lain buukna doang tapi geujeung anu boga buukna jaga di poe kiamat di neraka Allah. Aya deui hadroh, aya gambus anu ngajarkeun akhlak bener, akhlak hebat. Lamun dilencep-lencep artina nyaeta nitah ihtisab nafsi, supaya urang teh berpikir ihtisab nafsi kalau datang ujian musibah, apakah ini murka Allah, apakah ini benci Allah, apakah ini memang mutlak ujian ti Allah, supaya urang tambah jadi kekasih Allah. Aya eta qosidahna, aya eta gambusna, aya eta hadrohna. Hayang ngadenge hayang, hayang ngadenge hayang. Dengarkan, hitung-hitung ayam menghibur mereka orang dia lah. Makadir, makadir ya kan birwala, makadir, wisam birwala. Makadir ya kalbin ala makadir, wisam bin ala makadir, ya kalbin ala makadir, wisam bin ala. Cepat terus ke. Dulu ku cinta padamu, dulu aku memang cinta. Buki tu mah bisa siaran jadah. Danu kau yang diajak bener mah. Anu siar-siar sair-sair Islam tebari saeun teu apaleun. Tah ieu Pak cirina Pak. Gara-gara teresep kana siar Islam buktina ieu. Oleh karenanya mudah-mudahan ulama moal bosen-bosen menyampaikan. Sing deket ka ulama, ulah jauh ti kiai, ulah jauh ti ajengan, ulah jauh ti ustad jeung ustazah, tuturkeun langkahna. Eusian majlis taklimna kewe urang ngagungkeun kiai anu tenar dina YouTube mah bua macan kudu bari seueur ngaji jeung teu nyaosana bua mah lain kaluaran pasantren bari rombeng, bua mah cangkokan asal bisa ngomong jeung ngaheulai doang. Kurang dibangga-bangga, kurang dipuja-puja. Ai kiai di dieu anu geus loba jasana, anu geus jadi iktibar istiroi lamun ceuk ahli mantek mah. Ku ibu kabeh teu dihargaan, ku bapak kabeh geus teu dilieuk, teu dihargaan. Mangka urang lieuk kabeh engke jaga moal bisa digupai jeung maaf, moal bisa dituyun ku para kiai, ku para ajengan nyaeta ka surgana Allah jaga di poe kiamat. Kaharti, kaharti.
sakali deui kami teh salaki maneh ulah-ulah di alam dunia, kami di akhirat teh bakal diweweleh. Kerma di alam dunia kami capek, di akhirat kami engke bakal anu disesal ku Allah. Maneh teh salat kami bakal disiksa, maneh teh ngaji kami para nyeta salaki-salaki maneh anu bakal disiksa. Maneh diuk nalain di majlis taklim, unggal poe maneh diuk di bang emok, aing nu bakal disiksa jaga di pek kiamat. Ulah cungat cengit sasarbu akan jadi hayu pikir. Tekanunya aing dia kasalakin. Engke jaga kami anu bakal nyeta disalahkeun ku Gusti Allah ku malaikat. Salah naon kiai, salah milih pamajikan aing. Geus tah. Mudah-mudahan ulasanana sing diberkahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Sakitu anu disampaikeun ku kaula, deuk ditambah ge nepikeun ka jam 12 beusingan kaberangan subuh, hayang ke neraka di sakabehan. Nengkeun, ulah bakal init lamun candi geus ku doa. Saya sampaikan anu tadi, urang simpulkeun nomor kahiji teundeun Baitullah dina hate, boga akhlakna akhlak Rasulullah, ulah ninggalkeun salat, ulah ngalawarakeun salat. Kasalaki kudu sing hormat, kapamajikan kudu sing dedeh. Aya pasanten di ieu dukung ku ibu, ciri dukungna ibu datang ka majlis talimna, bapa datang ka majlis talimna, boga anak titipkeun ka kiai sina diajar, eta bakal jadi nya eta lentera jeung bakal jadi obor anu bakal nyaangan urang ka surgana Allah. Dengekeun jeung kupingkeun doakeun ieu para panitiana budak-budak ngora nu can boga jodoh, mudah-mudahan singgera kapanggih jeung jodona. Anu sae, anu bagus, anu barokah. Ya Rabbal Alamin. Dengekeun wahai para pemuda jomblo, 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 jomblo. Dengekeun, nikah itu adalah pembuka rezeki, tapi kenapa banyak orang yang sudah menikah pepegatan gara-gara urusan ekonomi? Anda ingin tahu jawabannya? Buka di channel YouTube Yusuf Al-Hamidi. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.